itu mah si Maulana Hasanuddin mah waktu dek tarung jeung rawayan jeung gitu Pucuk Umun, rawayan boga ilmu Pucuk Umun. Pucuk Umun teh sadeuleuh matanyana bisa iber eta ilmu Pucuk Umun. Ditesna, dites ilmu Pucuk Umun mah 40 imah. Lamun geus bisa nyebrang 40 imah, eta berarti geus lulus. Dumata kuari di rawayan mah imah kudu 40 bae. Eta teh ilmu Pucuk Umun ngaranana. Jang oleng-oleng nyeritakeun ngetes, ngetes, ngetes ilmu Pucuk Umun 40 imah. Deuleuh, hiber. Mun geus ngalengkah 40 imah, berarti geus bisa diteruskeun. Kuari ge masih keneh. Engke ka ditudah satungtung deuleuh, sat, hiber. Di tandingan ku Syekh Maulana Hasanuddin di tandinganana ngadu kotok itu mah kotok nages jago menang male sedengken sedengken Maulana Hasanuddin mapan itu mah kotok kotok na kotok jalak biasa culak cilek Maulana Hasanuddin leh cek Maulana Hasanuddin aya balokeng ye balokeng bae di kie kie hei balokeng sia jadi kotok jalak berem poh poh kongkurungung hebat. Atu boro-boro kangge nggak bisa Maulana Hasanuddin nublah dia putra daripada Syekh Sharif Hidayatullah bisa nyiptakan kotok jalak berem tiba lokeng kakarak banuk manyar temlah kecil nama gos gitu mah tuh wuh balokeng begitu diadukan atu balokeng mana ele atu dia kumaha elein aja balokeng nginganan atu tinggal Maulana Hasanuddin weh mantep biasa ya kotok cekinin. Atuh batur mah teu jarahoeun panenyana doang nu nyaho moal eleh kotok aing mah kajeun kukumaha ge. Bener bae lantaran eueuh nu eleh tanding kedua minggu hareup hari Jumat badasar ka ditu kangen Banten aya ka dinyata nu rame. Yah oke. Okay. Geus balik nu eleh nu menang tarung kedua kali bingung nyalehkeunana kumaha jalain ilmu leutik-leutik ilmu Pucuk Umun teh. Nah, aya Ki Soleh, Ki Soleh Gunung Santri asistenna. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bangun nempu yang ngenamat jeung bingungeun amat aya naon Sultan? Pan urang Jumat pas asar kadu kotok di ditu. Hay si eleh yeuh, si eleh. Ulah bingung-bingung cek Soleh tu bagus Soleh. Hay kitu siap boga kotok. Henteu. Mana tuh bisa ngaulah bingungan kula bae jadi kotok yeah. Bisa siap, bisa coba buktikan bismillahirrahmanirrahim bismillahi wa bi'aunillah wa bi... mali teruskan ku aing siata, direkam sia ayah bapak canan bi'aunillah wa bi'kudratillah wa bi... terus bismillah doang bapak canan ulah nafas bismillahirrahmanirrahim bismillahi ay bi'aunillah wa bi'kudratihi wa bi'irodati dan lain sebagainya 9 moal diteruskan siapa emang kitu bae ngajina guguru nembung coba cek tuh cek tuh sultan gak dikotok ngan kuarima jalak hejo tadi jalak berem balokeng teman balokeng mah berem kuarima jalak hejo cek sultan banten sia jabisan ilmu sia tapi lamun lain dek tarung ulah wani-wani sia nyarupa kotok diharapun aing dipencit sia kuaing moal cek tu bogo soleh yang mah nek ngehargaan katuan be jahil muna ge munang kituan oh hei guys ulang deh bilang deh nah guys siap pe jumah guys yang ngarupa kotok adek bener bae ta sholat jumah terus langsung ke kesultanan wari siap siap asah gara ngarupa kotok ngarupa kotok coba kongkorok kongkorok mau ngerada gede sorono atuk soleh yang anak itu tamah kongkorongu cak Sultan Maulana Hasanuddin ulah pati lu kok ngorongok ya ya ngadu mah ngadu wae Masya Allah dibawa ke Tuan Syekh Sultan di jingjing ayo di kalangan geus gede hate moal eleh kotok aing pokoknya mah nu eleh baca dua kalimat syahadat tanggung jawab kotok aing moal eleh cak Pucuk Umun ulah sombong ulah sombong ngelanan kotok aing teh menang malena bulanan tahunan nges bake awi buta awi dempet us macem-macem tak eta mun aya awi buta awi dempet eta Pucuk Umun eta kepercayaanana wari lompat ka Cikupa baroga urang Cikupa tolol dari Cikupa nah diusap-usap make eta cak Pucuk Umun hayang ngado
Wah, er-eran atuh jelema sabuatan tumplek kabeh. Watuh tuh Bagus Soleh. Ngadu deuk. Itu geus kongkorongok deui kongkorongok deui nyaman teu. Itu kongkorong nang tangan pan. Kotok teh pan kitu bener teu? Atuh siapa sengeul leujing. Main kotok kabeh horenganan. Masyaallah. Nah, tidinya kongkorok pas. Iya. Iya, tu Bagus Soleh. Rongok sih sekali mah. Kongkorok. Kagetan orang pojokku begitu amat ya. Asalnya lain suara kotok teman. Dar diadukan. Eleh lah, lain eleh semua eleh. Kapacok lu. Wah, wah, orang pojokku mun surang. Ah, sia lalap. Beakeun. Ah, geus kagitik deui, geus kagitik deui. Takarak mulai. Heh. Atuh jelema jeungna. Sepira ngalawan kotok atuh. Ciatak. Eta mah atuh tangkisanana jeung sepakanana kos lain kotok bae. Kos lain kotok tapi disepak. Siat. Gulinting keluar kalangan. Wah, cak pucuk umum parah amat disepakan. Wah, lain batrak-batrak kan lima kotok. Cekal deh kotok, diadukan kalinya. Tata-tata-tata-tata-tata. Buah! Disoekan. Buah! Aduh, cak malang sana lu gitu-gitu deh, ya tuh. Datang ke ucutan kia, ya bohong. Datang nges ele, pucuk umum. Eh, sadat, sadat, sadat. Tetep baik, tedaikan sadat. Sakali deh. Nista maja utama. Nanti dilanjutkan ku semolana sabin. Akhirnya, tetep datang ka kuari pucuk umum. Ima keur carita naon? Boro-boro Kanjeng Nabi Isa Syekh Abdul Qadir bisaeun termasuk Sultan Maulana Hasanuddin. Balokeng ditepak jadi kotok. Syekh Muhammad Soleh narupa jadi kotok kecil tamah. Make jeung di pangeranan Kanjeng Nabi Isa kakarak bisa sakitu bae ge. Nah barati teu kaharti ku jelema nu lurus otakna. Nu lurus pikiranana nu iman ka Allah jeung iman ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam manya aya pangeran dinobatkeun manya aya pangeran jajadianan ku sebab boga kaistimewaan dipangerankeun teu kaharti. Teu kaharti sing hade na yeulah kuari merajalela Tangerang dikuasai pembangunan gerejana. Sing hade geus urang tingali di Sumarekon tingali di BSD di berbagai daerah gereja maruncul. Padahal bupatina muslim, padahal DPR-na muslim mayoritas, padahal camat-na mukmin yang muslim, padahal lurah-na muslim.